sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ila hadratihi sabil mufassirin wa hambalatil Qur'an wal muhaddisin wal hafidhin sallallahu hadrati Syekh Jalaluddin As-Suyuti ila hadrati al-Imam Abi Muhammad bin Al-Husain bin Mas'ud al-Bahrawi Jabi asadina wa alimina Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin anu hadir di ieu majelis, angga hadirna urang ieu hilap diniatan pikeun i'tikaf, diniatan pikeun talabul ilmi, oge diniatan pikeun imaratul masjid. Dulur-dulur anu ngikuti pangaosan di mana wae ayana, anu ngikuti aya di rompok-rompok, di tempat-tempat pada belan, di musola-musola atau di mana baik. Dina sore ieu urang ngawitan dina surah Al-A'raf dina ayat 123. Surat Al-A'raf ayat 123. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fir'aunu amantum bihi qabla an azana lakum inna hadha lamakrum makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in. Qalu inna ila rabbina munqalibun. Sadaqallahul azim, wallahu a'lam bimaradih. Ayat 123. Qala wis ngucap sapa Fir'aun yes, katimu ya, perhatikan dok di susunan kata anak. Qala wis ngucap sapa Fir'aun amantum anatah iman sapa sira. Jadi dina amantum ieu ngajadi khobar mubtada, bisa ngajadi khobar mubtada tina mubtada mahdhuf. Harwajeng takdirna kieu qauluhu amantum. Qauluhu utawi ucapane Fir'aun iku amantum, lapad amantum. Paham? Nah dina lapad amantum ieu nahkik hamzah 2
anu hamzah pertama ya sebagai hamzah istifham, anu hamzah kedua sebagai pak fiil. Nadina kiroat anu sanes jadi selain ti kiroat Asim riwayat Hafaz eta tetap hamzahna dua, aamantum, seperti dina qiraatna Abu Umar atau qiraatna di Imam Anu-Sanes. Amantum anotah iman sapa sira kabeh bitahqiqil hamzataini kelawan nahqiq hamzah loro wa ibdali saniyati lan ngeganti hamzah kang kaping pindho alifan ing alif. Jadi lamun dina tafsir Jalalain ieu disebut alif ya mesti mati nok. Lamun hirup ya berarti hamzah. Itu. Amantum anata iman sapa sira kabeh bihi kelawan Musa bi Musa kelawan Kanjeng Nabi Musa. Qabla an adana ing dalem sadurunge yen tak ngidini sapa ingsun anak tegese ingsun lakum maring sira kabeh. Inna hada temen setuhune iki amantum bihi iman kamu kepada Musa. Alladzi tegese kang sonak tumuhu kang wis migawe sapa sira kabeh hu ing Musa iku lamakrun yakti muslihat atau tipu daya, makar tumuhu kang wis gawe tipu muslihat sapa sira kabeh hu ing hada bil madinati ing dalem ikilah kota litukhriju supaya ngusir sapa sira kabeh minha saking Madinah ahlaha ing penduduke Madinah. Pasaupa ta'lamun maka bakal ngerti sapa sira kabeh ma ing perkara yanalukum kang merkoleh atau kang kenani apa maklakum miring sira minni saking ingsun. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min hilafin la usallibannakum ajma'in. La uqatti anna yakti bakal nugel temenan sapa ingsun aidiakum ing tangan lorone sira kabeh wa arjulakum lan piro-piro sikile sira kabeh min hilapin saking kang silang. Jadi silang tangan kanan dipotong, kaki kiri dipotong. Ayadu kulli wahidin tegese tangan saben-saben wong suwiji al yumna kang tengen warijluhu hale utawi sikile si wahid al yusra kang kiri. Summala usallibannakum nuli kari-kari yakti bakal nyalib
sopo ingsun, nyalib temenan sopo ingsun kum ing sira ajmaina ale sekabehane pisan. Qalu padha ngucap sopo saharoh, saharoh ya ahli sihir anu di masa Kanjeng Nabi Musa beradu kekuatan. Inna ila rabbina, inna temen setuhune ingsun, inna temen setuhune kita ila rabbina maring pangerane kita ba'da mautina sewise matine kita bi ayyi wajhin kelawan endi-endi cara kana anak apa maut. Jadi bi ayyi wajhin kelawan endi-endi cara kana ana apa maut. Nah kenok berarti kan di lapad ayyi wajhin nah yang statusna atau kedudukanna sebagai khobar tina kana, jadi ngaheulakeun khobar kana ayuneta, paham? Dina lapan bi ayyi wajhin, nah ieu sebagai khobar kana dina kana anu bakal diucapkeun sageus ayyi wajhin. Ngarua istifham aina atau hal atau kaifa, dia mesti distatuskan sebagai predikat. Ila robbina maring pangeran kita iku mungqalibuna wong kang padha balik kabeh ayroji una tegese wong kang balik kabeh bil akhirati ing dalem akhirat. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna Rabbana abrig alaina sabra wa tawaffana muslimin. Wa ma tanqimu lan ojo ingkar sapa sira ayatan kiru. Siji arti tankim ieu diartikeun kariha benci. Wa ma tankimu lan ora usah benci sapa sira, ora usah dendam sapa sira minna saking ingsun, illa an amanna angin yen tak iman sopo ingsun bi ayati rabbina kelawan piro-piro ayat-ayate pangeran kita lamma ja'atna sewise teka opo ayatna ing kita Rabbana abrig alaina sabra Rabbana duh pangeran ingsun abrig mugia paringi sopo panjenengan alaina ing atase kita sobron ing kesabaran ingda pak lima nalikane migawene perkara tawat naon eta nok tulisanna nok ta wawu ta wawu ain wapatnya jelas tuwa'idna atau tawa'adna lamun dipakai puntorena kang wis janji sopo rob na ing kita bihi kelawan ma
li alla narji'a supaya yen ta ora balik sapa kita kufaron ing kekapiran wa tawaffana lan mugia ngawapataken sapa panjenengan Allah na ing kita muslimina hale wong kang pada pasrah kabeh. Wa qalal mala'u min qaumi fir'auna atadaru Musa wa qaumahu liyufsidu bil ardi. Wa qala lan ngucap sapa al mala'u para penggedhe min qaumi fir'auna saking kaum Fir'aun lahu maring Fir'aun atadaru ana tah ninggalaken sapa sira atat truku tegese ninggalaken sapa sira Musa ing Musa wa qaumahu lan kaume Musa liyupsidu drapon gawe kerusakan sapa Musa wa qaumuhu fil ardi ing bumi biddu'a kelawan ngajak-ngajak ila mukhalapatika maring ngemusuhe sira maring menentange sira wa yadaraka lan ninggalaken sapa Musa wa yadaraka lan ninggalaken sapa Musa ka ing sira wa alihataka lan pangeran sira lan sembahan lan kepangerane sira wa alihataka lan kepangerane sira wa kana lan ana sapa Fir'aun iku sona awis gawe sapa Fir'aun lahum maring kaum Fir'aun asnaman ing pira-pira patung sigoron kang cilik-cilik ya budunaha kang pada nyembah sapa kaum Fir'aun ha ing asnam wa qala lan ngucap sapa Fir'aun ana rabbukum ana utawi ingsun iku rabbukum pangerane sira kabeh wa rabbuha lan pangerane pangerane sira kabeh walida lan karena iki ana rabbukum wa rabbuha qala ngucap sapa Fir'aun ana rabbukumul a'la ana utawi ingsun iku rabbukum pangerane sira kabeh al a'la kang maha luhur. Qala ngucap sapa Fir'aun sanuqatilu bakal mateni sapa ingsun bitasdidi wa tahbib bitasdid sanuqatilu bitahbib sanuqtilu jadi lamun nuqatilu dina wajan qatala yuqatilu lamun nuqtilu berarti aqtala yuqtilu ya faedahna sami dina makna li ta'diyah. Abnaakum sanuqatilu yakti bakal mateni sopo ingsun abnaakum ing piro-piro anak-anak la abnaahum ing piro anak lanange Bani Israil al mauludina kang den lahiraken wanastahyi lan bakar paringi urip sopo ingsun ayenas tabki tegese bakal ngeri akan sopo ingsun nisaahum ing piro anak-anak wadone Bani Israil kapaalna kaya migawe sopo ingsun bihim kelawan Bani Israil ming qoblu saking sadurunge waktu iki wa inna fawqahum qahirun wa inna lan tamben setuhune ingsun wa inna lan tamben setuhune ingsun fawqahum ing dalem sadhuwure kaume Musa wa
Musa wa qaumuhu iku qahiruna wong kang pada mokso kabeh, wong kang pada dhuwur-dhuwur kabeh. Dia dua makna. Ay qadiruna tegese wong kang padha kuasa kabeh. Papa alu maka migawe sopo Fir'aun wa mala'uhu bihim kelawan Musa wa qaumuhu zalika ing mengkono-mengkono sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum. Pasaka maka pada ngadu sopo Bani Israil, sopo Bani Israil ing Kanjeng Nabi Musa. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurisuha may yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Qala wis dawuh sapa Musa Kanjeng Nabi Musa liqaumihi maring kaume Kanjeng Nabi Musa, istainu jaluk pitulung sapa sira kabeh, jaluk pitulung sapa sira kabeh billahi ing Gusti Allah, wasbiru lan jaluk sabar sapa sira kabeh ala adaihim ing atase kelaraane Musa kaume Kanjeng Nabi Musa. Innal ardo setuhune bumi iku lillahi milike Allah, yurisuha kang warisaken atau kang maringi sapa Allah ha ing ar, ayutiha tegese kang wehi sapa Allah ha ing ar man ing wong yasa'u kang kersa sapa Allah ing man min ibadihi saking kaulane Allah. Wal akibatu lan utawi akibat al mahmudatu kang den puji iku lil muttaqina maring atau nggo pira-pira wong takwa. Qalu udina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana qala asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi payang dzura kaifa ta'malun. Qalu wis ngucap sapa kaum Bani Israel udina wis den pilarani atau wis den naon ngarana di pipisek teh di wisden pilarani. Udina wisden pilarani sapa kita ming qabli ain taktina saking sadurunge yen ta teka sapa panjenengan Musa na ing kita. Wa min ba'di ma lan sawise perkara jitana kang wis teka sapa panjenengan na ing kita. Qala wis ndawuh sapa Kanjeng Nabi Musa asa rabbukum menawa pangeran sira ayyuhlika iku ayyuhlika yen tak ngahancuraken sapa Rabb aduwakum ing musuhe sira kabeh wa yastahlipakum lan menawa dadi akan khalifah sapa Rabbkum ing sirapil ardi ing dalem bumi payang dura maka ningali sapa sira kaifa ta'malun ale kaya apa migawe sapa sira kabeh pihak ing ar. Nah iki jadi dina ayat 123. Jadi dina ayat 123 ieu ieu nyambungkeun
dina kisahna Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa ieu pernah diadukeun, diajak adu kasakten lah sareng para ahli sihir. Adu eta ahli sihir ieu diundang ku Fir'aun. Terjadi na adu kabisa atau adu kekuatan antara ahli-ahli sihir anu diundang ku Fir'aun menghadapi Kanjeng Nabi Musa. Ternyata ahli sihir itu tidak mampu menandingi apa yang dikerjakan oleh Kanjeng Nabi Musa. Nah, hal-hal anu paling paham dengan sihir ya mesti ahli sihir, jadi lain Fir'aun. Sehingga ketika ular-ular anu dibuat ku ahli sihir dimakan ku ular anu lemparan Kanjeng Nabi Musa, maka para ahli sihir itu langsung mengambil kesimpulan yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Musa, oleh Musa itu bukan sihir. Karena kami paham dengan sihir, itu bukan sihir. Berarti kalau bukan sihir, benar kata Musa, inilah ayatun min ayatillah. Ini adalah salah satu bukti, salah satu ayat dari beberapa bukti tentang kebenaran Allah. Nah, sehingga diungkapkan ahli sihir itu pada waktu itu langsung tunduk. Jadi ungkapan di ayat 120, wa ulqiyas saharatu sajidin. Dan setelah mengakui kemukjizatan yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Musa, maka mereka langsung tunduk, langsung beriman, mengikuti Kanjeng Nabi Musa. Jadi berimana ahli sihir itu iman anu mendadak. Jadi berubah 180 derajat dina kahirupan. Tidak menjadi musyrik, kemudian total menjadi iman. Itu perubahan anu serta merta. Bahkan dina istilah ilmu tasawuf itu aya anu disebut nafahat. Nafahat itu adalah hidayah anu spesial. Kenapa disebut hidayah anu spesial? Sebab umumnya hidayah itu berproses. Mendengar, melihat, mengikuti, kemudian baru mendapatkan petunjuk. Dan hidayah itu diusahakan. Tapi anu disebut nafahat itu petunjuk Allah merubah total seorang hamba dari tidak iman menjadi iman tanpa diusahakan oleh sendiri. Di hiji hadis aya di hiji riwayat diungkapkan, inna lillahi yauma dahrikum nafahatun ala
tata'arrabu anha. Sesungguhnya pada hanya kewenangan atau milik Allah lah pada perjalanan dahrikum, yaitu masa-masamu, yaitu apa yang disebut dengan nafahat. Dan ketahuilah itu bahwa nafahat itu adalah sesuatu yang tidak diusahakan oleh manusia, tapi Allah berikan atau turunkan begitu baik. Maka lamun dina doa ratib, jadi pengamal ratib, jadi saat pada ratib atas dina Fatihah ka Al Habib Umar bin Abdurrahman Syekh Abdillah Baros ieu, innallaha yaghfiruhum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim. Jadi hanya orang-orang anu begitu spesial anu mendapatkan nafahatna Allah. Nah, kita seorang sebagai pengamal eta rotib mugi tina napahat anu parantos dilungsurkeun ku anjeun ka sohibur rotib, kami ngengingkeun manfaatna. Jadi wayan fauna. Nah, seperti nafahat anu diturunkan ke ahli sihir. Nah, para ahli sihir anu awalna bermula mengalahkan atau mempermalukan Kanjeng Nabi Musa, ternyata dina kejadian mungkin kurang dari 1 jam atau mungkin kurang dari beberapa menit, mereka berubah menjadi orang yang beriman. Nah, ini ialah kehendaknya Allah. Nah, kemudian mereka mengucapkan Rabbi Musa, qalu amanna bi rabbil alamin. Sekarang kami beriman kepada Rabbil alamin. Nah, ketika mengucapkan Rabbil alamin, Tuhan semesta alam, ya Fir'aun masih tenang. Jadi artinya masih tenang, ya Fir'aun masih mengakui karena dia atau Fir'aun itu mengakui sebagai ana rabbukumul a'la. Itu anu diungkapkan di surah An-Naziat. Jadi ungkapan ana rabbukumul a'la itu nyata pernyataan Fir'aun. Jadi ketika ahli sihir mengucapkan qalu amanna bi rabbil alamin, ya Musa mungkin Fir'aun masih senyum-senyum metajin. Wah, berarti iman ka aing. Nah, kemudian para ahli sihir itu melihat Fir'aun itu merasa tersanjung dengan ungkapan amanna bi rabbil alamin, diteruskan Rabbi Musa wa Harun. Wah, cek Fir'aun lain ka aing ieu mah. Dia beriman kepada Tuhannya Musa dan Harun. Nah, ungkapan Rabbi Musa wa Harun, ya Fir'aun itu tersinggung. Cek bahasa urang mah kurang asem, sia geus diundang ku aing geus diungkapkeun wa antum minal muqarrabin, kamu adalah menjadi orang-orang yang dekat dengan saya. Ternyata sekarang kamu berbalik iman kepada Tuhanna Musa dan Harun. Ya geus kabayangkeun, jadi Fir'aun itu jadi mengalami kekalahan anu berulang. Kekalahan anu pertama Fir'aun itu Musa, Kanjeng Nabi Musa jeung Kanjeng Nabi Harun
yaitu datang untuk mengajak iman kepada Tuhan. Sebab Kanjeng Nabi Musa mempertunjukkan suatu mukjizat yang disebut dengan ayat sebagai tanda kebesaran Allah. Ya Fir'aun pede ngundang ahli sihir. Ahli sihir anu diundang anu kumanehna ku Fir'aun ieu di sampai disebutkan wa antum minal muqarrabin, ternyata kalah dina bertanding. Di samping kalah dina bertanding, mungkin kalau lamun masih kalah dina bertanding ya Fir'aun masih maklum, tapi geus kalah dina bertanding iman ka Rabbi Musa wa Harun, kan mangkelna Fir'aun itu luar biasa. Wong dia mengatakan ana rabbukumul a'la, kok dikalahkan ku Musa. Nah anu akhirna kemangkelan Fir'aun itu ditujukan lain ka Kanjeng Nabi Musa, tapi ditujukan ke ahli sihir. Muncak orang masih geus diundang-undang ka dieu, sia erek di ropian ku aing, sia erek dibere hadiah ku aku aing. Ari ayeuna sia milih bergabung jeung musuh aing. Macam mana pula kau itu meureun teh gitu. Nah, maka kemarahanan ditujukan lain ka Musa, lain ka Kanjeng Nabi Musa, tapi ka ahli sihir. Jika dina ayat 120 diungkapkan qala fir'aunu amantum bihi qabla an adana lakum. Jadi Fir'aun ieu ngucapkeun, "Hei ahli sihir, kenapa maneh ye iman ka Musa samemeh menang izin ti aing?" Jadi kenapa kamu itu iman kepada Musa sebelum mendapatkan izin dari saya? Nah, ungkapan qabla an adana lakum ini menunjukkan bahwa kekuasaan Fir'aun itu ingin menguasai rakyatna lain hanya dina fisik. Jadi segala sesuatu anu berkenaan sareng perasaan pun ya Fir'aun itu berusaha untuk menundukkan semuanya. Mereka itu harus bergantung kepada saya, baik di dalam fisiknya kehidupan ataupun pikiran dan jiwanya. Jadi ayat ieu gambaran jelek nak merasa berkuasa Fir'aun. Lamun tak mah kaula ieu bos umpamana, kaula boga anak buah ieu kaula ieu kudu nurut ka kaula dina pagawean jeung nurut ka kaula dina pikiran jeung jiwana. Ya ieu gambaran Fir'aun. Ieu gambaran Fir'aun. Maka para ulama tasawuf itu menyimpulkan, jadi minton kena Quran tentang Fir'aun yaitu minton kena gede na dosa istiqbad. Jadi istiqbad itu hiji pengakuan diri bahwa orang itu harus mengabdi kepada saya, harus mengabdi ka urang anu secara total. Jadi qoblaan adzana lakum, kenapa kamu itu iman kepada Musa sebelum aku memberikan izin
memberikan izin kepadamu. Ya. Nah kemudian ungkapan Fir'aun itu diteruskan, inna hada lamakrum makartumuhu bil madinati litukhriju minha ahlaha. Akhirnya Fir'aun itu melontarkan hiji tuduhan tentang persekongkolan Musa atau persekongkolan ahli sihir jeung Musa. Jadi ungkapan inna hada lamakrun makartumuhu, bahwa kejadian iya kalahnya kamu dari Musa, ikutnya kamu kepada Tuhannya Musa dan Harun, ya semata-mata karena persekongkolan. Jadi dalam Quran itu ada istilah makar. Jadi makar iya hiji perbuatan bikin merubah pendapat orang lain tanpa dirasakan oleh orang lain. Itu disebut makar. Jadi tentu makar iya aya nu hade, aya nu goreng. Ya makar anu goreng contohna kumaha? Geus jalma niat-niat erek ka pangajian. Kan ieu deh kita pangajian. Ya kan ieu nyimpang. Heuna mah si eta jalma boga rencana supaya ulah mangkat ke pengajian. Ya gede umpan ya kaula ya boga sepan naon teh kapatirin. Sepan hui. Ulah boga supan hui kasenengan kita ya. Ngawedang heula di dieu. Urang ngobrol, akhirna teu mangkat ka pengajian. Berarti urang ieu geus makar. Nah, jadi makar anu saya aya. Ya seperti jalma erek geus niat erek mabok. Kan ieu parut lanjung cenah erek itu moro ka rombongan anu. Geus ka dieu heula ye. Ka dieu heula. Urang ngobrol heula. Heuna maksudna metong mangkat. Ya itu makar anu saya. Jadi makar seperti itu sebagian dina akhlakna Allah. Jadi ayat dina ayat wa makaru wa makarallah innallaha khairul makirin. Itulah makarna. Jadi makar anu seperti itu sebagian atau salah satu dina akhlakna Allah. Jadi ayatna wa makaru wa makarallah innallaha khairul makirin. Nah tuduhan Fir'aun ke ahli sihir ya tuduhan makar, artinya di dia persekongkolan. Lamun kitu maneh ieu geus bersekongkol jeung Musa bikin mempermalukeunku. Persongkokolan ieu maneh ieu mesti geus boga rencana iya antukhriju. Jadi fil madinati litukhriju minha ahlaha. Maneh ieu mesti jeung Musa ieu sebagai rencana supaya orang-orang Kipti itu kamu usir dari Mesir. Jadi cek dida narasi sejarahna kitu. Maneh ieu geus boga persongkolan jeung Musa untuk mengusir orang-orang Kipti dari Mesir. Nah karena itu pasaupa ta'lamun, maneh bakal ngerti naon balasan ti aing. Nah balasanna naon? Fir'aun ngucapkeun la uqatti anna aidiakum wa arjulakum min khilafin summa la usollibannakum ajmain. Jadi ancaman Fir'aun ke ahli sihir itu la uqatti'an, maneh ieu bakal dipotong suku tangan jeung kakina ieu silang. Tangan kanan dipotong, kaki kiri dipotong. Setelah itu mereka akan merasa sengsara ku sebab teu boga tangan,
teboga kaki, kaki na hiji hilang dipotong, tanganna harua anu disilang kiri kanan. Sanggeus ngarasa sengsara seperti itu, la usollibannakum ajmain. Lamun geus sengsara teu boga kaki, teu boga tangan, maka maneh bakal disalib, artina dipancir badana dina hiji tiang dan dibiarkan sampai mati. Itu ancaman Fir'aun kepada orang anu baru iman. Nah, mendengar ancaman Fir'aun, ya bagi kaum sihir itu tekeder. Anu akhirna dina hiji riwayat kieu, ya dina kaula baca dina seberapa tafsir, aya cerita anu mengiringi kejadian ieu. Para ahli sihir anu geus iman ieu datang ka Kanjeng Nabi Musa, dikatakan, wahai Musa, wahai Nabiullah Musa, jika nanti kami itu disilang atau dibunuh oleh Fir'aun, maka kami mati. Terus kami mati itu kemana? Ya kata Kanjeng Nabi Musa, mati itu atau kematian itu dengan berbagai macam caranya, pada akhirnya kamu itu akan kembali pada Allah. Jadi akan kembali kepada Allah. Aya anu umpamana carana kieu, jalma anu berperang tertembak akhirnya mati. Itu mati itu hanya tembakan itu hanya jalannya Allah menutup umur. Lain berarti bedil itu bisa ngabunuh. Tapi takdir terakhir anu niba kasih eta jalma ini bedil, tetep anu ngambil si eta ruh di si eta jalma ieu lain bedil. Aya jalma ieu umpamana sakit nyeri beuteung atawa naon bae, ya kemudian dinyatakan mati. Lain sakit perut ieu berarti anu mencabut nyawa si eta jalma, tapi hanya takdir terakhir si eta jalma ieu nyeri perut. Nah ieu anu disampaikan ku Kanjeng Nabi Musa ka ahli sihir, ka para ahli sihir anu geus iman, sebenarnya kamu itu akan kembali kepada Allah. Jadi sebenarnya kamu itu akan kembali pada Allah. Ya kata ahli sihir, ya, Allah itu baik. Allah itu selama ini saya tidak iman, tapi Allah masih memberikan rezeki. Kalau begitu saya akan kembali kepada Dat yang maha baik. Ya kenapa saya takut? Kenapa saya takut dengan ancaman Fir'aun? Wong saya akan kembali kepada Dat yang maha baik. Maka istilah anu seperti itu, istilah anu seperti itu benar-benar tertanam di para ahli sihir anu geus iman iya. Nah akhirnya mereka tidak takut, marana teu sieun ku ancaman Fir'aun. Maka akhirnya dina hiji riwayat benar para ahli sihir ieu dipotong tangan kiri, dipotong tangan kanan, kaki kanan. Aya anu dipotong tangan kanan, dipotong deui kaki kiri. Nah di saat itu mereka terlihat sengsara secara fisik, tapi kerinduan dan kecintaan kepada Allah ini anu mengalahkan kesengsaraan eta.
Jadi anu mengalahkan kesengsaraan eta. Jadi akhirnya mereka itu tidak merasa sengsara. Maka di saat mereka dina kaayaan dipotong teu aya kaki, saat kakina hiji hilang, tanganna hiji hilang, mereka mengucapkan Rabbana aprig alaina sobron. Rabbana aprig alaina sobron. Duhai Allah, limpahkanlah kepada kami yaitu kesabaran. Wa tawaffana muslimin, jeung kami itu mati dina kaayaan berserah diri. Jadi mati dina kaayaan berserah diri. Makanya kieu ya kaula sampaikan. Jadi cara Al-Qur'an memandang kematian ieu jadi memakai ayat dina tilu kata. Kahiji maut mata, baik eta dina bentuk fiil atau dina bentuk masdar. Jadi kata maut iya kata anu secara umum. Ya, orang kafir ya disebut maut, orang Islam disebut maut. Bahkan tanah pun mensifati tanah pun ku kata-kata maut. Jadi fa ahya bihil ardo ba'da mautiha. Ya, maut ba'da mautiha eta pikeun mensifati hiji bumi anu kedina kekeringan. Atau di ayat anu umum kullu nafsin dha'iqatul maut. Jadi kata dha'iqatul maut di dia itu untuk mensifati berhenti na hiji aktivitas, berhenti na karunia rizki dina fisik na eta makhluk, maka disebut maut. Jadi pandangannya itu secara umum. Anu kedua wafat. Wa tawaffana ma'al abror. Ayat dina ayat anu sajen wa tawaffana muslimin. Jadi kata wafat itu untuk mensifati orang-orang anu iman. Jadi jalma-jalma anu iman ieu ketika selesai melaksanakan tugas pengabdian taat ka Allah, maka disebut wafat. Jadi ungkapan watawaffana muslimin atau watawaffana ma'al abror itu dina artian ketika kami cabut umur kami telah selesai melaksanakan taat. Selesai melaksanakan ketaat ketika di dunia. Maka kata wafat itu disifatkan ka jalma-jalma anu iman. Nah, berbicara tentang jalma iman tentu kayak berbicara dengan jalma takwa. Mati na jalma atau akhir kehidupan jalma takwa, ya Al-Qur'an mensifati dengan ungkapan munqalibun, artinya balik. Jadi balik iya terjadi ka jalma anu pernah menjauh, lamun tak mah urang aya asli kahirupan urang Sindang Jaya, kemudian urang pergi ke Jakarta. Di saat di Jakarta urang balik ke di Jakarta urang kembali ke Sindang Jaya, ia disebut balik. Berarti balik ia ke tanah kelahiran atau ke alamat asli. Nah, orang-orang jalma-jalma anu takwa, jalma-jalma anu taat,
di saat selesai atau wafat, selesai melaksanakan tugasna ketika hirup, maka disebut mungqalib. Artinya kembali ke Allah. Artinya kembali ke tempat asalnya. Maka kata mungqalib dina bahasa Arab, dina bahasa masyarakat atau bahasa sosial, iku urang sok diartikeun mudik. Jadi mudik iya hal anu menyenangkan, sebab erek kembali ke kampung halaman. Kenapa disebut menyenangkan? Sebab kahiji terang jalana mudik iya kamana jalana. Kedua terang keayaan kampung. Ia anu menyebabkan rindu nak jalma pikeun balik ke kampung. Nah, Al-Quran ngajarkan seperti itu. Kerinduan orang-orang anu takwa, jalma-jalma anu takwa untuk kembali kepada Allah itu seharusnya harus ada. Maka ungkapannya yaitu dengan ila rabbina munqalibun. Wong kami itu asalnya dari Allah, kemudian kami ditempatkan di alam dunia, kemudian ketika kami dikembalikan lagi ke Allah, maka sesuatu yang menyenangkan. Maka ungkapan istirja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu untuk bikin mensifati orang-orang anu takwa. Pengakuan kaula ieu milik Allah, jeung kaula ieu bakal balik ke Allah. Nah anu sangsara ieu naon? Lamun erek mudik teu nyaho jalana atawa salah jalana. Erek pulang ke aslina teu nyaho jalana. Teu nyaho tempatna dina teh kita alamatna bieung heueuh teu nyaho. Lain kita kadituna naik naon bieung heueuh. Desa naon deh tempatna bieung heueuh. Yutan kumaha kita balikna? Atuh bieung kasarung. Akhirnya sedih. Kesedihan ialah lamun dina kitabna Imam Suhrawardi ieu anu disebut ku neraka. Ketika ruhnya ingin kembali kepada Allah, itu tidak sampai karena tidak punya alamat, karena tidak punya tanda-tanda, karena tidak punya kendaraan, maka dia akan salah jalan, dan kesalahan jalan ialah anu menyebabkan kesengsaraan. Kesengsaraan ialah anu disebutkan dengan annar, dengan neraka. Gitu, paham dah Jin? Iya. Nah, ialah iya pentingnya orang mengkaji Quran supaya Quran ia bisa nuntun dina hirup urang. Jadi kenapa Al-Quran itu selalu mintonkan orang-orang terdahulu? Sebab kejadian-kejadian dengan orang terdahulu dengan orang-orang sekarang itu sama. Ya, zaman baheula aya dosa besar yaitu istiqbad, aya Fir'aun, dihindari seperti itu. Maka kekuatan iman atau kekuatan keyakinan dan kekuatan kerinduan orang anu geus beriman padahal sebelumnya ahli sihir da ieu anu mendorong munculna suatu doa Rabbana abrig alaina sobro wa tawaffana muslimin. Ketika Fir'aun marah-marah, ieu wa matan kimu minna. Fir'aun mane ieu teu usah marah-marah, teu usah maksa-maksa. Sebab dina kata tankimu dina hiji riwayat ieu, dina riwayat Imam Asyudda, ieu artina maksa. Jadi wala tukrihu, matukrihu. Fir'aun, kamu itu tidak usah maksa-maksa kepada kami. Kamu itu tidak usah benci begitu saja kepada kami. Kebencianmu kepada kami itu tidak akan berpengaruh pada iman kami.
illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Kami ini melakukan seperti ini, berkeimanan seperti ini ya karena di saat ini ayat-ayat Tuhan kami itu sudah sampai kepada kami. Jadi di saat pengakuan anu kuat tentang ayat-ayat Rob, tentang kebesaran Rob, akhirnya hanya ada satu anu penting. Jadi hanya satu anu penting, yaitu Rob, yaitu Tuhan. Kenapa dengan kata Rob itu? Sebab Rob itu artinya ngurusan. Kaula hirup dahar tina rezeki ti anjeun Gusti. Kaula panjang umur ku sebab anjeun anu masihan kesempatan hirup ka kaula. Kaula gaduh rizki ku sebab anjeun maparingan ka kaula. Sehingga ucapan anu diungkapkeun ku ahli-ahli sihir dina ayat iya nunjukkan bahwa akhirnya mereka berkesimpulan hanya satu yang penting, yaitu Robbina. Hanya hiji anu penting eta pangeran. Eta pangeran. Jadi maka keberimanan kami kepada pangeran kami teu bisa didikte ku maneh Firaun. Jadi istilahna kajen merencer. Kita hewa ka aing kajen teu tak jadi masalah. Kita geuleuh ka aing kajen teu tak jadi masalah. Anu tak jadi masalah ka kaula ieu lamun pangeran hewa ka kaula, lamun pangeran nyatakeun geuleuh ka kaula. Da eta nisbatna kitu. Ungkapan jalma-jalma ahli sihir tadi. Firaun maneh hewa ka kami teu aya masalah pikeun kami, sebab pikeun kami maneh itu penting. Maneh ngancam, maneh ngabunuh ka kami teu masalah, sebab maneh bikin kami bukan apa-apa, itu penting. Maka dina hiji riwayat akhirna eta para ahli sihir ieu dipotong kakina, dipotong sukuna. Dina saat kesengsaraan seperti itu, mereka mengucapkan Robbana aprig alaina sobron wa tawaffana muslimin. Jadi Gusti limpahkeun ka kami kasabaran. Artina kasabaran dina kekayaan kieu kumaha? Gusti tetepkeun taat kami walaupun keur dina kayaan seperti kieu. Jadi tetepkeun taat kami walaupun dina kayaan seperti kieu. Jadi kieu. Terkadang dina hirup urang ieu, asa ngarasa diuji ku Allah, asa ngarasa dihemat ku Allah. Ya terkadang seperti itu. Sehingga beberapa ayat ia meluruskan perasaan-perasaan seperti itu perasaan anu salah. Komo dina hiji ayat menyebutkan Robbi inna hada ahanan atau hada ahanan. Da ialah kehinaan pikeun kami di saat kahayangna teu kasumponan. Makana kieu di saat orang ieu keur kena musibah, musibah ieu mesti ku
jalma-jalma anu iman ieu disikapi sebagai cara Allah untuk menambahkan kedekatan ka Gusti Allah. Mesti disikapi seperti itu. Maka musibah itu ngerasa dipikeun dirina eta sebagai cobaan. Gusti kaula ayeuna keur dicoba ku anjeun supaya kaula ieu sabar. Nah di saat sehat, di saat waras, nya kitu deui ulah sampai ngarasa teu keur diuji ku Allah. Gusti ayeuna kaula ieu keur diuji ku anjeun ku kawarasan, apakah kaula ieu tetep dina kaayaan taat tah henteu? Maka di saat urang teu merasa hirup ieu diuji, maka kasabaran ieu bakal moal tumbuh pikeun urang. Sebab anu ngaran kasabaran ieu lain keur hanya diuji pahit, diuji manis pun kudu tetep didinya aya rasa sabar, didinya aya sabar. Sabar keur diuji manis ieu kumaha? Ya Allah Gusti aya kaula ieu diparingan panen gede ujur. Ya Allah ujian anu aya ka kaula ieu naon? Apakah kaula ieu sanggup nasorupkeun ieu rezeki sesuai dengan kehendak Anjeun? Ya mugi Gusti kaula dipasihan kasabaran pikeun bisa ngalaksanakeun ujian Anjeun anu seperti kieu. Eta ujian manis. Maka dina keur kaayaan terjepit atau dina keur kaayaan longgar, tetep manusia ieu urang ieu dituntut pikeun munajat ka Allah, pikeun nuhunkeun rezeki. Pikeun nuhunkeun rezeki. Sebab aya sebutan kieu. Lamun jalma ngerasa alim terus teu menta ka Gusti Allah pasihan ditambahan ilmu, berarti si eta jalma geus sampai kana kesombongan. Sebab didinya geus teu ngarasa butuh ka Gusti Allah. Aing mah geus pinter, aing mah geus hebat. Anu pada akhirna anu terjadi seperti Fir'aun. Ya Fir'aun itu ngerasa pinter, ngerasa hebat sehingga teu butuh ka pangeran. Naon sebabna? Lamun cek cara urangna teu makean munajat. Nya kitu deui dipasihan rezeki anu loba. Urang pet ngadoa minta rezeki ka Allah. Ieu kan seolah-olah ieu geus teu ngarasa butuh ka Allah anu nganugrahan kana rezeki. Maka aya hiji hadis ngungkapkeun jika kamu ingat kepadaku di saat kamu kaya, maka ketika kamu menjelang kemiskinan aku akan ingat kamu. Nah, ungkapan jalma anu bade disalib dina ieu kisah ngungkapkeun Rabbana aprig alaina sobron, Gusti limpahkeun ka kami sadaya jaeta kesabaran. Jadi kata parogo itu arti asal dina artina kosong. Jadi artina kosong. Jadi ungkapkeun aprig alaina sobron, Gusti kosongkeun dina pikiran dina hate kaula hanya dieusi ku kasabaran. Artina teu aya hiji dendam, teu aya sifat tamak, teu aya sifat suudon. Jadi aprig kosongkeun Gusti hanya dieusi ku sobron nyaeta ku kasabaran. Eta anu disebutkeun dina makna doa ieu Rabbana afrig alaina sobron.
anu kaduana watawaffana muslimin. Kaula Gusti dimatikan, diselesaikan. Kenapa pakai tawafana? Sebagian makna ieu Gusti sampurnakeun kataatan kaula. Sebab ketika selesai melaksanakan taat kan disebut wafat. Gusti selesaikan tugas-tugas kataatan kaula ka anjeun, kaula nuntungan dina muslimin, dina kekaayaan pasrah ka anjeun. Indah nabil. Doa eta begitu indahna. Doa anu diungkapkan ku jalma geus terang bahwa dina waktu, dina tempo yang sesingkat-singkatnya bakal disalim, bakal dibunuh. Tapi alangkah mereka dengan nikmatna mengungkapkan Robbana aprig alaina sobro wa tawaffana muslimin. Makana dina kisah ieu kematian lain pikeun jalma-jalma anu takwa, anu iman lain anu mengerikan. Justru bertemu mendekat ke Dat anu maha kuasa, Dat anu maha bager, Dat anu maha rahman, Dat anu maha rahim. Rahman rahimna Allah, kasih sayangna Allah itu terbatas di dunia baik atau di akhirat baik. Yakutan cenah jalma itu tara salat tara naon sampai boga pabrik itu balen rahmana Allah, tapi istidrajna Allah dilepas. Anu seperti kitu lamun biasana kena sakit, tepati kena cobaan, tepati kena hambatan, lancar bae. Sebab lamun jalma-jalma anu iman jauh ka Gusti Allah, ing si ayeuna beuki jauh ieu dielingkeun gapruk bae nabrak papatok, innalillahi jadi ingat ka Allah. Atawa kena puyeng, atawa kena sakit, jadi ingat, jadi sabar, jadi balik ka Allah. Wa qalal mala'u min qaumi fir'auna atadaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi. Nah dina ayat 120 genep 125 atau 124 bahkan sampai karena 123 ieu Fir'aun ieu konsentrasi ke ahli sihir. Sebab ahli sihir ieu anu diundang ku Fir'aun, jadi ngunek-ngunekna ngincer-ngincerna ka eta, amarahna dilakukeun ka dinya. Seolah-olah kanjeng Nabi Musa nama ieu santai-santai bae. Nah akhirna al-mala'i para penggede ti Fir'aun ieu ngomong ka Fir'aun, atuh Pak Fir'aun meureun kitu wa. Nilok demang. Henteu yin Pak Fir'aun. Baginda Fir'aun. Oh, mungkin gitulah. Hai Fir'aun. Apakah geuning maneh ieu santai-santai bae melihat Musa? Geuning maneh geuning anjeun Fir'aun membiarkan Musa jeung kaumna. Lamun Musa jeung kaumna ye dibiarkan atau dilepas bae ku maneh Fir'aun liyufsidu fil ardi. Eta Musa jeung kaumna ieu bakal nyieun kekacauan di bumi Mesir. Liyufsidu fil ardi bakal nyieun kerusakan di bumi Mesir. Wayadaroka alihataka jeung bakal ninggalkeun maneh jeung ninggalkeun pangeran-pangeran anu dijieun ku maraneh. Jadi riwayatna kieu. Fir'aun ieu kusangkin hayang atau ngajadikeun manehna ieu sebagai pangeran. Fir'aun ieu nyebar patung-patung.
Jadi patung-patung berhala-berhala disebarkan di Mesir sambil nyebutkan ya pangeran sia. Ieu anu kudu disembah ieu patung. Patungna macam-macam yin. Aya patung Doraemon, aya patung Jini oh Jini meureun dinosaurus. Ieu patung-patung disebarkan. Ieu pangeran sia. Ieu tiap hari atau tiap waktu tertentu ieu disembah ku sia. Carana kieu. Tah pangeran-pangeran anu disembah ku sia ieu boga pangeran deui. Nyata aing pangeranna. Jadi makanya disebut dina surat An-Nazi'at itu pernyataan Fir'aun ana rabbukumul a'la. Makana saya ieu pangeran-pangeran anu tertinggi. Jadi atasan pangeran maneh. Ucapan-ucapan timala ti para penggede Mesir nyebutkeun ka Fir'aun lamun Pak Fir'aun ieu membiarkan Musa jeung kaumna, artina manehna ieu teu dihukum ku Fir'aun, maka mereka bakal membuat kerusakan, bahkan mengajak orang-orang menentangmu dan bakal mengajak orang-orang menjauhi Tuhan anu geus dijieun ku maraneh ku maneh. Nah akhirnya Fir'aun ieu terkaget-kaget. Oh nyawa lamun diantep bae mah si Musa bakal seperti kitu. Nah di dia aya hal pelajaran anu perlu ku urang dicamkeun. Terkadang di lingkungan urang ieu anu mempengaruhi orang mengambil keputusan. Tapi inget teu sakabeh nasehat, teu sakabeh masukan di lingkungan urang ieu kudu ditelan begitu bae saena. Sekelas Fir'aun pikeun membunuh ataupun mengajak ataupun memusuhi Kanjeng Nabi Musa, ieu karena pengaruh ti malakna ieu nyata para menterina, para penggawana, para ajudana. Intina disebut para pembisikna. Jadi sehebat, setinggi apapun, sepinter apapun manusia, tetap saja anu mempengaruhi dina keputusan ieu aya pengaruh besar tina lingkungan. Makana Al-Quran ieu ngawurukan ka urang. Lamun nerima berita ulah langsung bae begitu ditelan. Maka diajarkan ayat tabayun. Idza ja'atkum binaba'in fatabayyanu, maka tabayun heula. Bener tah henteu naon akibatna lamun aing mempercayai, lamun aing ngucapkeun kitu teu ditelan informasi begitu bae. Nah, Fir'aun melihat atau mendengar aduan di para menteri, nah langsung mengambil keputusan. Sanuqattilu abna'akum wa nastahyi nisa'akum. Oh bener malah, bener para penggawa, bener para menteri. Lamun kitu aing putuskeun kaum Bani Israel ieu anak-anak anu lahir laki-laki dibunuh, anu perempuan diingkeun hirup, seperti terjadi keputusan ieu di saat Kanjeng Nabi masa kecilna atau masa bajina Kanjeng Nabi Musa. Jadi langsung Fir'aun itu mengambil suatu keputusan, sanuqattilu abna'akum wa nastahyi nisa'akum wa inna faqahum qahirun, dan tunjukkan kepada mereka bahwa kitalah yang tertinggi, bahwa kitalah yang bisa memaksa pada siapapun. Jadi itu akhlaknya Fir'aun,
anu dipintonkeun dina Quran. Jadi ngarasa diri kudu di luhur bae, ngarasa mestikeun diri kudu sebagai pengatur bae, marasakeun diri orang itu kudu taat, orang itu kudu memuliakeun, yaitu sifat-sifat anu muncul dina Firaun. Nah, hukuman-hukuman anu diputuskeun ku Firaun, ya akhirna kaum Bani Israel anu aya di Mesir itu benar-benar merasa ditindas anu bertubi-tubi, merasa ditindas anu penindasan anu sangat keji. Fisikna ditindas, mentalna ditindas. Maka ngadu ka Kanjeng Nabi Musa. Jadi qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurisuha may yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Nah, Kanjeng Nabi Musa ngadawuh sebagai respon atau jawaban di pengaduan kaum Bani Israel. Ngucapkeun geus ayeuna mah ista'inu billah, supaya orang mana tentrem ayem, mana minta tolongna tatanggehana ieu hanya ke Allah. Tanamkeun dina diri maneh ieu hanya Allah anu penting pikeun maraneh. Anu kaduana di samping sandar hanya kepada Allah, yaitu sabar. Wasbiru, sebab sabar ieu ngobatan lahir, ngobatan batin. Jadi ngobatan lahir, ngobatan batin, ieu sabar. Sabar ieu tentu berkaitan jeung coba atawa uji. Lamun orang hirup ieu teu ngarasa dicoba atau diuji ku Allah, sabar ieu moal tumbuh pikeun urang. Jadi katentrem dina sabar ieu anu nyebabkeun kana katentreman. Ayeuna contoh kieu. Aya jalma umpamana bisulna dina tuur. Bisulna dina tuur ieu geus ngarasa geus kieu lain lah. Istri mungkin hayangna hawakna istri ngomong hawana hayang ngajejek bae. Anak ngomong hayang nyepak bae. Ku saking popongna eta bisul. Sehingga ku sebab ieu ngarasa bahwa ieu lain ujian ti Gusti Allah, ngarasa ieu hukuman ti Gusti Allah, sehingga ngucapkeun kieu. Da aing si dosa naon Gusti? Geuning ieu diparingan gila-gila teuing. Bisul ge dina tuur, kurma keur aya kasti, ongkotak teu nyeuleuk kasti. Gila-gila teuing ieu kaula ieu. Dosa naon deh? Ucapan seperti itu kagambarkeun dina jiwa anu tersiksa, fisik anu berduka. Akhirna jiwa na teu tentrem, anu aya amarah bae. Sebab teu ngarasakeun yen eta teh coba ti Allah. Gusti kaula ieu bisul. Da ieu paparing ti anjeun, mugi Gusti kaula ieu sabar. Mugi Gusti ieu bisul ieu sebagai hiji wasilah dihapusna dosa kaula. Sebab sabar ieu bisa ngahapus dosa. Bisa ngahapus dosa kaula. Gusti kaula ieu jadi tuur tapi tetep Gusti kaula ieu salat.
Sebab kaula yakin ku kaula ieu tumarima kana ieu uji ti anjeun ieu ngahapus dosa kaula. Nah, ucapan-ucapan seperti itu ieu mependekan hate. Ieu nganina bobokeun kana jiwa, nentremkeun kana pikir. Barat sekolah teh ulah badag grasiasi cenah. Kakak lembut cenah, artina geus sabar. Ieu rasakeun ieu adalah ieu eta teh uji. Maka anu diungkapkeun dinasehatkeun ku Kanjeng Nabi Musa ka kaumna itu ieu ista'inu billah wasbiru. Jadi ista'inu billah wasbiru. Gerak maneh teh ieu ngarasa gumantung ka Allah, gerak maneh ieu sabar tetep natanan dina taat ka Allah. Innal ardo yurisuha may yasha'u min ibadih. Jalma-jalma Kibti ieu merasa penduduk nomor 1 di Mesir. Ieu di zaman Kanjeng Nabi Musa. Sedangkan Bani Israel jata penduduk nomor 2 atau dianggap pendatang atau bahkan dianggap pangriribat bae. Siapa hirup di dieu numpang urang Kibti na ieu bari cudrak-cudrik hirup sia di dieu numpang ka aing. Ieu mah negeri-negeri aing. Lamun tamai ngala jambu teh urang-urang Bani Israel mula jambu geus ek arasak datang jelema Kibti hi sia-si geuning buka jambu heuh ya tuh ka dieu jang aing higeun jang kita sih masih mah hirup numpang di aing. Nah ya seperti gitu. Seperti gitulah kira-kirana kahirupan orang-orang Bani Israel di Mesir dina zaman Kanjeng Nabi Musa. Nah, menghadapi hal seperti itu, tentu Kanjeng Nabi Musa ieu kudu nentremkeun jiwana orang-orang Bani Israel, nentremkeun kaumna, ngucapkeun innal ardo lillahi, maneh ieu lain penduduk, lain penumpang, lain numpang maneh hirup ieu di Mesir ieu. Dasar benerna hakikatna bumi ieu milik Allah. Hakikatna bumi ieu adalah milik Allah, lain milik saha-saha. Milik Allah. Allah anu maparinan, Allah anu ngawariskeun, Allah anu nganugrahkeun ka saha bae anu ku Allah dikehendaki. Lamun ayeuna maneh ieu teu ngarasa dianggap sebagai penumpang ingkeun di masa ieu mah maneh ieu tetep sabar jeung gumantung ka Allah. Sebab maneh itu mah jalma ku teu terangan saenyana bumi ieu milik Allah, Allah yurisuha. Allah dina waktu ieu keur ngawariskeun atawa keur maparinan kasih eta jalma. Jadi yurisuha mayyasha min ibadih. Allah anu nganugrahkeun ka sabahe anu dikehendaki tina kawulana Allah. Maka naon anu aya dina pandangan urang si anu sawahna lega, si anu gaduh pabrik, si anu gaduh kekuasaan, si anu gaduh alim, ulah tak leutik, ulah tak ikana pikir kana hate. Sebab hakikatna si eta jalma ieu kaya memang keur Allah nganugrahkeun ka si eta jalma. Si eta keur hebat. Memang sanyana Allah keur nganugrahkeun kahebatan ka si eta jalma. Jadi yurisuha mayyasha min
min ibadih. Tapi tetap wal akibatu lil muttaqin, tapi nanti dina pada akhirna, dina ujung-ujungna atau dina natijahna, lamun cek dina bahasa sastra mah dina natijahna kemuliaan ieu hanya aya dina pikeun jalma anu takwa. Jalma-jalma anu takwa ieu anu kumaha, anu diungkapkeun dina ayat sateung acana ila rabbina munqalibun. Mereka itu merindukan Tuhannya dan mereka itu yakin akan kembali kepada Tuhannya, yakin akan bertemu dengan Tuhannya, yakin Tuhannya itu Maha Rahman. Di saat dia balik, dia akan merasakan tetap rahmannya Allah. Seperti itulah kira-kira najin abil perlu kurang difahami di dalam salah siji memahami kahirupan ieu jata ngarasa dituntun hirup ieu ku Al-Qur'an. Wallahu a'lam bissawab. Farihina bima atahumullahu min fadlih. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumidz zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru faghfir lana Rabbana innaka antal azizul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wallahu nafiqil awtari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ayo mulai orang kakak udang ini. Oh itu. Ini yang semayang bawa. Enggak ada adik kan, Bang. Semayang.